Di mana di ceng mana? Weta Brad. Tas di puskesmas gini Brad. Gering mana? Dengerin awak ke kieu Brad Tapi hanjaka kala ceng mah Brad. Ke puskesmas. Nyakal kunaon itu? Kalah reuwas Brad geura Brad. Pan aceng teh paranas banget ya Brad. Ari peuting ieu meded Brad. Teu ngarareunah we pokona mah Brad. Terus cek dokter naon cenah tong deket teuing atuh anya bisa tepak aing. Puguh eta Brad. Aceng nu mantak reuwasna mah Brad. Naon? Aceng teh cenah penyakit faktor U Brad. Naon nu direuwaskeun si teh saroceng? Penyakit faktor U ai maneh? Hah? Kapan gawat meureun Brad eta teh geus aceng teh Brad. Gawat palebah mana atuh si teh? Hah? Coba Brad eta ari faktor langsung kana U di Brad. Penyakit berarti geus parah Brad. Geus kronis. Terus kudu tina A heula. Terus menurut Aceng eta lamun misalkan di dinya penyakitna geus penyakit faktor Z eta Aceng bakal ripuh gitu maksudnya. Hah? Ya pasti nya Brad. Nying. Kieu teh cek aing oge anjeun. Sakola mayar ku suluh teh ya kieu tah guys. Ceng, anu disebut faktor U teh faktor usia. Ngan cek orang mah eta dokter salah memprediksi ceng nya da si saroceng mah paling oge ieu faktor usaha ripuh ceng gering teh bakat ceng keur ripuh kieu mah keur sagala ripuhnya hese neangan duit sagala karasa ceng buuk oge karasana misalah cenah capit oge karasana anjir sing sireumeun sagala karasa we teu gablak duit mah ceng Kronis pisan berarti nya Brad aceng. Kronis ripuh ya guys ripuh ceng bisa wae ya penyakit kaligata ya kaligata anjing ngaranteun